Dulu eta si kehed. Hees deui geus ti kamar pindah ka tengah imah aing mah. Ya hudang kehed, hayu we hees deui, hanteu neangan duit. Kapan hirup teh butuh duit. Hayu be hees emang ek matak menang duit. Aduh, aing. Ana bagian sare ti peuting eta mah jih. Neangan duit ti mana tuh aing kunci kieu. Kudu nginaheun. Lah wanci peuting teu beurang teu peuting sarua we hees kira neangan duitna jung lah mantog nu penting mah meunang duit kuat ya. Tong aja dog wae. Heuh atuh lah aing mah. Neangan duit ka mana ieu wanci kieu ti peuting. Beli tiris aing. Tuh ya aing. Kudu ka mana ieu ti peuting? Ah, ieu mah cuang neangan info pesugihan terdekat euy. Huh? Keur usum ayeuna. Tah aya ieu euy nu keur viral. Ah, dukun Samsudin cenah ieu. Alamatna aya di dieu euy. Ah, ning keneh ka dinya euy. Cenah bejana mah tereh beunghar euy. Ning sampeurkeun eta mah euy. Sugan we atuh. Jih, na ieu salaki urang teu balik-balik sakitu geus peuting kieu. Na sugan teh geus teu inget waktu eta jama. Ah, capekna ya. Assalamualaikum. Hai. Tah, aya ngetrok-ngetrok. Waalaikumsalam. Sok we ka jero teu dikunci ieu da. Kunci. Ya. Oh. Ah, isian ayo. Ya nang. Mbak setor. Ah, nang saeutik aya nang leutik sieun. Hese. 1, 2, 3, 4, 5. Ningan 5 lembar kapan biasana ge sok 7 lembar. Nah, pan eueuh, hese aya mah. Bersyukur atuh menang sakitu ge. Cik atuh salaki datang suguhan-suguhan kopi atuh ieu teh. Jung we atuh mandi heula, engke tas mah di mah aya meureun kopi-kopi mah. Tuh mandi heula, ampihan eta duit tah. Kade sok pohoda meni manendeuna. Geus ah duit mah tunda di handapeun cowet. Terima heula. Aing mah kalah pusing ku si Kido nya. Ti isuk nepi ka peuting hayu be hees wae na kira hanangan gawe na cek aing mah. Kira menang duitna. Enak kalah ka mana nya? Bakal kalah ngalayab kitu nya. Ih, ih, anjir kalah ka eleh. Ah, ieu ngabar sorangan mah teu rame euy. Coba pamajikan geus hees deui. Duh, bari ieu duit can kasetorkeun deui nu tadi. Pamajikan hees. Ah, teu ngadagoan hudang main sames deui. Ieu dukun zaman ayeuna nya. Buat ka aya tempat lokasiuna ieu. Mana ieu Google Map? Oh, terus lurus kan. Ieu teh acan aya pasien poe ayeuna nya. Aduh, padahal ieu tos seueur energi mah ieu jeung dikeluarkeun. Lurus belok kanan. Oh, bukan belok kanan cenah cek videona euy. 2 menit lagi sampai cenah. Aduh. Berarti ieu deket. Ah, ieu meureun ieu. Sampurasun Abah, punten ngaganggu kana waktosna. Rampes Sep. Asep ka dieu teh hoyong priyogi naon ka Abah. Ieu teh abi teh bah priyogi hoyong kana kabeungharan ning baduh. Ieu di bumi pamajikan nyarekan wae aduh teu gaduh artos jeung meuli beas-beas acan pan. Di Abah seueur pisan Sep nu kitu mah. Hoyong kana kabeungharan ek tuyul boh sajabina angot babi ngepet enak keur mamajor nama Cep. Aduh bah abi pami ngingu tuyul mah teu sanggem euy. Da soalna istri abina teu aya cai susuan. Teu sanggem jeung nyusuan tuyulna pan. Aduh sok atuh Sep anu babi ngepet be anu pangmajorna ayeuna bade siap syaratna. Siap bah, naon we syaratna teu kedah ngege KTP. Yo kade babacaanna ieu ti Abah. Tomat kade ulah poho purak wae mah bucat neneng jiga leho nikmatna alabatan kejo. Tah eta ti Abah. Yeuh, syaratna mah jubah sareng lilin. Kade eta syaratna jagaan lilin eta, lamun lilin eta pareum ujang jadi jalma deui. Sakitu wae ti pusatna. Hatur nuhun tuh nya Bah. Sampurasun. Neng, keluar dah. Aya naon atuh ieu teh riweuh kieu, kela sakedeung tuan. Udah ke dia, yuk. Ka mana atuh? Naon ieu teh duh, cariris kieu. Yuh, hayang duit embung, pan teu boga duit heuh. Aing teh tas tadi teh ti ditutup. Neangan dukun heueuh cenah cek dukun teh, ari hayang beunghar mah mending keneh ngepet tah kada ge tinggal nyeungeut lilin, maneh ngadaguan lilin. Urang nu nguriling mah. Heueuh atuh ari ngajagaan hungkul mah urang. Hayu arek mah. Lilin cakal ya? Heueuh yeuh, mumpung keur butuh. Ih sareng ieu cekal. Heuh. Kuat cengeut naik di jubah. Aduh ya teh, salaki aing mau kunananya, ieu teh jadi jalma deui kitu. Pirakungan salaki aing nu hungkul nu kikituana. Menya urang ngajagaan lilin hungkulnya. Wah, ieu si Kido geus menang duit. Di mananya duitna ieu teh? Wah, aku kaya, aku kaya. Duit euy. Teh jaga malam aing sorangan, aing bodak kamarana euy. Aduh. Aing ini para roek teh. Waduh, urutan hidung naon anjing. Wah, ya aku aing. Anjing. Naon eta aing hidung. Alah, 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 ieu kunaon ieu? Pareum alah. Bawa si Kido kunaon ieu? Bawa kapanggiheun. Alah, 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 alah. Alah, pareum ieu. Bawa si Kido kunaon hurungkeun deui. Alah, ieu aing kalah ge berubah jadi jama ieu aing. Duh, untung we aing tadi lumpat teh teu kapanggihkeun. Oh, tirisna. Mana ieu kopina? Ayo moba atuh duitna urang ka warung ya. Cindit. Ayo tengin mah. Duit kakara ge diberekeun maneh geus dipenta deui. Ieu atuh. Jih, eueuh sia duitna ge di dieu ge ka mana? Tadi ditunda handapeun cowet ieu eueuh. Cih, leungit ka mana? Menyatu aing ku tuyul mah. Geus sakitu-kitu naradang hese capek eueuh. Ih, tuh. Jih, bet atuh nyaho da tadi kurang limang ditunda handapeun cowet nyaho ka mana lah. Mereka imah we. Ih, sakitu-kituna kalah dileungitkeun. Keur teh hayang ngopi aing kalah kudu nganjuk ieu mah. Ah. Wah, ieu datang deui. Wah, ieu si Kido bisaan kieu. Aing beunghar, aing beunghar. Akhirnya. Mana tadi ya? Nyepak nyerepet gitu aing teh pisan. Mana mana? Duh, abah yang ngopi euy tunduh kieu. Duh, ngerikan heula duit eh. Duit abah ieu euweuh geuning. Ah, buah budak nu tadinya. Aduh, meureun heueuh jadi babi ngepet kalah kana sagala ieu mah budak eta. Ah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya. Mantap.